Temenang lauk ke menang-menang jodoh atuh huseup teh. Lamun lain teteh awewena kuring moal kudu kawin harita. Lamun lain teteh awewena kuring moal ngalaman jadi duda. Aya tipsi euy alus keneh. Lumayan. Tunah heula we useup mah. Lumayan alus keneh sugana aya eusian. Di mana ya? Wah, di alam dunia ya, kok tari rezeki ya. Alah, aya naon itu Wah, betok Tapi piraku betok hideung Ci. Jelema lain eta. Juga betok ieu Saha mah? ya, jelema dengan sampurasun. Nepangkeun abi jin penunggu tipsi. Tukang tarok, tukang bowok, tukang mukakeun yang orok. Nah, kumargi ujang tos ngabebaskeun sim kuring, ku abi dipasihan 3 permintaan. Sok, mangga. Beraku jin teh buntat-buntat teuing. Di mana-mana ge jin mah gagah. Ieu mah jin teh sigah tukang kerewedan euy. Itu eta mah jin film atuh. Kuring mah jin lembur. Maklum, peranakan. Bapak Jerman, emak Sunda. Piraku bapak Jerman, tapi wah boleh-boleh acan. Lamun buntat heueuh maneh mah jin. Bener. Ai bapak mah Jerman, dina kakak mah di Jerman. Kan hanya akal, tatangga duda. Jadi we urang jiga kieu, jiga urang lemur kieu. Percaya urang mah ka maneh mah jin, maneh mah sigah tukang kerewedan. Tuh baju urang ge jadi bararaseuh. Nya duda, nya baseuh gara-gara jin gelo. Euleuh, teu percaya maneh ka urang. Tah, Bener baju urang bersih deui euy. Hebat maneh jin. atuh, aing teh atuh percayakan urang jin sakti. Dadah. Aya jin ayeuna mah bener maneh bisa ngabulkeun 3 permintaan teh. Di bejaan tadi bedegong atuh maneh mah. Aing teh sakti atuh, tapi tinggal 2 deui, da bieu geus bersihan baju. Ayo sia. Mun hitungan jin teh, tapi 2 deui ge lumayan. Tapi menta naon nya Pikir heula cing asaknya. Sok mikirkeun naon ku ente butuh ayeuna pisan sok. Kieu jin, urang teh keur nyeri hate. Bisa teh maneh ngubara nyeri hate urang. Aduh, nyeri hate kunaon jang sok caritakeun. Sing genre sok. Ieu urang teh jin, urang teh nyeri hate ku pepotongan, ditinggalkeun kabur. Maneh bisa teh pangabales dendamkeun nyeri hate urang. Wah, atuh Sep. Nya beungeut goreng, nasi goreng. Bulunganeun ente mah. Piran kitu gampang atuh ku urang mah tinggal kitu beres. Jin geuningan masih kana nyeri hate urang teh. Sabar, sagedeung deui ge aya dagoan we atuh. Aya nu nelpon saha? Sok angkat. Halo, Jang. Aya naon? Halo, Bapak Tere. Ya, Bapak Tere, aduh, si Mama dikena ke rumah sakit. Kunaon si Mama, Jang? Tahu yang dia bingung si Mama teh. Kapur sawak-awak, Pak. Bela aku bukan penyakit dapur sawak-awak.
Ujang deh, tawan tuh tak gila. Ih, Aduh, karunya teuing atuh Ujang. Bisaan maneh Jin nepikeun ka hapur saawak-awak. Urang teh ya atuh mending ge dikitukeun sep lamun dibinasakeun dosa urang teh. Ai kitu mah hapur sawak-awak. Urang bisa seuri kan bunga kieu. Bener. Nah, ayeuna tinggal hiji deui. Sok pikir nu bener nya. Sing asak-asak. Yalah, urang naon nya hiji deui ya. Kieu Jin, urang teh geus 4 tahun ngaduda teh. Cing pandangankeun lah. Urang hayang kawin. Bae nu beungar, nu geulis oge, nu penting hiji ulah kabur. Hiji deui Jin. Nu ulah minta rasiko. Hei, dede. Paingan kok dekil kieu. Ngaduda maneh teh, nu ngurus. Ye, dengekeun nya. Lamun dibere nu geulis, pasti kabur deui. Ok ningali beungeut ente kieu mah sieun meureun. Mun dibere nu beungar, ente jadi kekeset sia teh. Kieu we lah, mending neangan anu cocok we nya. Anu satia jeung tadi ente teh anu minta rasiko. Gampang atuh. Oge Jin, sok atuh arek kitu mah. Nu penting urang boga pamajikan. Bengke penting urang bisa melaksasin. Ciri kieu. Rupaan patruk sakitu. Gampang atuh nu cocok jeung ente. Ih. Nah, Jin. Pan urang teh yang pamajikan. Bobo goblok Jin teh. Paneangan nu cocok jeung ente, Bro. Tuh kan. Teu kudu diresikoan, memang dibere cukup ke bekieun. Tinggal dicangcang moal kabur. Komo nu ente sideu kieu. Tuh, mege anakna ente masukna ge. Oh, terbalik sia. Didudut ku aing geura dasar Jin malaweng. Takut. Aya duda hideung kabur. Si goblok kalakah kabur Jin teh. Ku aing dikieu-kieu meh lieur sia tah. Tah. Lungkeun sia ku aing. Dasar Jin gelo. Tong hilapnya sabrekna channel Duda Doraka hatur nuhun.